kairing dalam pepeli rek bedar carita aya kubagja kansa Mas Sepuh dina poe ieu kadatangan incu ti Puseur Dayeuh Amarta sumuhun eta kula ngalayan buyut Gatot Kaca yap kahareup incu buyut kula sono ieu tapi no damel kaula nun eyang wayah dalem Arjuna nampi kana pembage kalayan unyuk sumanga ngahaturkeun semasungkem ka kunyuk panjenengan puja stuti hidup ditarima kudua leungeun kensa katuhu simpen pulungi ati pun dihing mastaka atur nuhun kalihna ti eta hapunten we tina naon rupiah kata melaran oh atuh pantes we ngaran-ngaran geus dipercaya geus muncul di tengah-tengah masyarakat matangtuna oge meureun sapopoe teh keur kapentingan nagara jeung bangsa syukur pisan kagiatan panginten alayan nyangakeun panglayat nuhun oge baktos ti sadayana para putu buyut anu aya di Puseur Dayeuh nuhun sajabina ti eta aya hal-hal anu bade didugikeun eyang ya buyut kahareup Gatot Kaca kahareup anaki buyut dalem Gatot Kaca nampi kana pembagi layan unyuk sumaga ngahaturkeun semasungkem ku unyuk panjenengan pangresa uyut nyagakeun panglayan uyut nuhun oge jajab irama paman rupina aya hal-hal anu bade didugikeun ngeunaan kajadian di Puseur Dayeuh cikan atuh kumaha bejana di Puseur Dayeuh teh loba nu demo cenah hareng-hengna ku dedengean dina waktos ayeuna di Puseur Dayeuh moal henteu sabab ieu teh mamala tina urang poho bodoh balanga cilakana teh kula malah beh dieu napisan mah urang dina ngajalankeun roda pamarentahan teh jigana mah loba teuing keur kapentingan diri pribadina numatak di mana rupa-rupa ajab anu tumiba ka ieu nagara bongan saha leres cing bongan saha eyang katerangan geus merebeja yen ieu ruksakna dunya teh ku pola-pola manusia tah eta geuning da ieu teh sabenerna mah bongan bangkong bongan bangkong kacai teu dimanikeun bongan hirup loba ngabohong pasini teu dijadikeun leres serting jalir teh kitu bangkong di kongkorong kujang kacai ngajingjing cameti bongan hirup loba ngabokong jeung ngabohong ti tukang kana janji teu bisa nepati ta eta kuncina mah nya leres kaula nu kajadian naon di Puseur Dayeuh teh kajadianna teh pusaka nagara lambang keagungan negara Amarta aya nu ngiwat eyang layang jamus kali musada aya nu ngiwat tu geuning eta geuning dugi ka teh aya kitu boa-boa ulah waka nyalahkeun bangsa ta pangna meureun
depangna aya numawa teh boa-boa eta layang jamu sekali musada teh meureun dijieun isi mungkul dipangplangkeun wungkul meureun sok geura urang udag ku kanyataan naon ari eusina layang jamu sekali musada lambang teh naon ayat 5 perkawis nyata pancadarma dharma nu kahiji percaya kanu kagungan tah lamun ngudagkeun percaya kanu kagungan saha nu kagungan urang teh teu aya deui angin nu kagungan urang sadaya Allah jenenganana tah yakin percayana yakin teu mangmang henteu yakin lamun yakin jeung teu mangmang percaya kanu kagungan cing inget anjeunna maha dina sagalana maha uninga maha tingali bujang hingga lengkah wujud manusia kana utekna ati uningaeun kunaon atuh sia sok bararohong wae kunaon sok jalalir wae nya dawuh kaula nu leres kade boa-boa ieu layang jamu sekali musada lambang kagungan nagara aya nu ngiwa teh teu ridoeun meureun ngan ukur dijieun lambang wungkul ngan ukur dijieun seremonial wungkul ngan ukur dipangplangkeun wungkul di ungagang nanging ieu teh kieu ya cing dina nalika wengi rebo tengah wengi teh aya nu lebet ka karaton Amarta ai mulangna ti karaton teh rib-rib sagala digemol si horeng eta teh si Cepot anakna Kakang Semar Badranaya buron si eta nu nyokotna jadi naroskeun ka dieu teh ieu mah bilih naon bilih jurig anu nyiliwuri setan sumaramah kelong anu newo-newo anu bakal ngadudomakeun antara pamingpin jeung rakyatna nah ieu teh leres anak si Semar Badranaya atanapi asli nah si Cepot atanapi ieu teh trik Pangindra Jala anu ngadonyamuni mangrupakeun si Cepot heuh teangan heula pangihkeun geuning eta da si Cepot mah puguh alamatna geuleun leres heuh talungtik heula nanging ayeuna teh da aya wartos tinu ngalasuluh kumaha si Cepot teh sanes mulang ka Tumaritis tapi lebet ka leuweung ti Brasara palih kiduleun ieu leuweung malihan pun lanceuk maka Kang Bima parantos ti payun apruk-aprukan ngudag-ngudag si Cepot tah geuning sok pangihkeun heula sing nepi ka beunang kumaha urusanana naon maksudna tanyakeun ka si Cepot asli jeung henteuna bakal kaciri engke di ditu bener ieu bisi fitnah ke ka anak Semar upami asli anak Semar nyaeta si Cepot nu malingna apan aya hukum sabara bulan tah pikeun nu maling tapi meureunan tangtuna oge kudu ngaliwatan heula pamariksaan diproses heula kakara mun si Cepot menang hukuman anu leuwih berat hiji bukti dua pengakuan tilu saksi lara sanaos anak Semar sanaos pawongan ai kalakuan kitu mah ku kaula bakal berat hukumanana tah pek jalankeun lamun hayang nyaho asli jeung henteuna eta si Cepot tanyakeun ka ahlina sabab nitah teh kudu ka ahlina saha Kresna
sabab ai Batara Kresna mah boga gamar lopian boga ogan songkala nyaeta bas bisa ningali saha nu sabenerna. Tenan. Biasa kamu Aduh leres iya Gatot Kaca Allah kene atuh emang di Kanagara Duarwati hidup mah susul le bapa hidup anu keur neangan si cepot ayeuna saya paman wayah dalem ayeuna bade ka Nagara Duarwati we rupina bade naroskeun kumaha-kumahana heuh tak kitu we teh yang mah rupina ayeuna keneh bade ngajug-jug ka Nagara Duarwati nepangan Raka Batara bra mudah-mudahan angsal nama rampung daud tutas pangandika bra kasih mudah-mudahan we doana pangdoa aya sagigireun tansah harapan alam anu bakal datang jeung ayeuna moal saeutik pigawean anjeun nyaksian alam marca pada ayeuna sumuhun. kacida hareng-heng ku dedengean Nuju pajejet enak teh kula. pajejet dedeulean jeung sajabana kansa Sumuhun. gunung geucing paleletup Laras ngaluarakeun. ajab-ajab dararatang Leres. Aya tanda tapi keukeuh eta jelema bedegong mun tangul di kararukut keneh leres. Kuna letrek ngajawe. ancaman-ancaman pangeran mah geus tiba heula Sumuhun. Leres. malah beja mah geus tiba heula mun maneh nyukurkeun kana nikmat anjeunna bakal tambah deui nikmat Allah. sabalikna kupur nya bakal anjog jeung hiji ajab anu leuwih banget nun Gusti nu kagungan abdi-abdi sadaya alam kawas-kawas anu geus embung wawuh jeung kaula Laras. dedeuh dunya ngan ukur saliwat geuning di dunya kondur saking pangkona eling-eling mangka eling rumingkang di bumi alam Dharma ukur wawayangan bae ragataya pangawasa ana sok kasasarnya lampah nafsu mata kaduhung badan anu katempukan Raking kang madeg satengah marga
satengah kimarga.